matokan remeh tuluy jejangkar tuluy ngenob teu boga duit jual nu hayang lumayan sa rokok dagingna sumber gizi buluna tetekan pulas warna bodas Taufik Hidayat lemur kuring juara internasional ngagebugan bulu hayam tulangna tong dipicen balik ke warung ibu ning jarajaan seblak tulang tikotokna dijualan di karungan loh bajar di haji ngajualan tikotok naon itu manfaat di hayam coba ti awak kurang aduh bapak enjing ngenog yuk ical aya manfaat barade ya ce nog abdi haneuk keneh kumaha coba tuh sia gelo naon deui nu dibikeun ka kolot harta si dikolot bogaeun harta kurang dibikeun ka kolot-kolot nolak iwal ti hiji kolot ngarep-ngarep maneh sing soleh jang ulah boga kalakuan anu nyerikeun hate kolot eta nu dipenta ku kolot bener bari nu ngaran budak teh boga budak teh da rugi ari ibu sok bandingkeun jeung hayam terlalu merah hayam lamun ibu nyen gedong kudu siap poe isuk aya nu sirik ka awak ibu lamun ieu hajat berhasil nepi ka beak 50 menang 70 bakal aya ngadongengkeun tah saha eta nu sirik matak nu sirik matak kudu ladengan angkat cenah begung sorangan bener kan akang boga milik meuli sawah meuli motor bakal aya tah nu paling bahayana jelema diuk jeung urang ngarokok jeung urang ngopi jeung urang tapi isuk ngomongkeun urang iya jelema nu leuwih bahaya sare jeung ibu dahar jeung ibu tapi kagorengan ibu nepi ka tetangga musuh paling nyata bebengok salaki eta sawer banget teu patah keur budak sunatan pan sawer ibu daya sunat ulah dieuweuhkeun bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran Islam ngabogaan ciri nu moal paheuli omat asep ulah lali patokan ti maha suci urawur kembang malati urawur kembang kasturi diawur-awur ka hemat diawur-awur ka nyaah diawur-awur ka asih di mana papatahna eta kalebah beas diawurkeun di mana papatahna eta esponbon diawurkeun naon beas maknana beas teh kudu bisa ngawur yeuh budak soleh mah lamun boga harta tara pedit pasti bakal ngawur ka dulur ngawur ka baraya ngawur ka tetangga panjang umurna sehat awakna sabab aya doa jelema anu dibantuanana well lain hapun we nyawer ai pedit dikukut mending tong ngawur-ngawur beas keuna nahawan kalbar lebar sabab ieu teh beas diawurkeun nyiniran kana jiwa urang masing-masing yen mun urang boga harta boga duit 1 juta kaluarkeun 25.000 bikeun ka yatim bikeun ka miskin maka 875 suci Pak katuang ku anak bakal soleh katuang ku pamajikan bakal bager kateureui ku urang jadi sumsum jadi balung jadi bagal pangawasa moal bawuh jeung puskesmas acan nah duit nu kateureui adalah halal sabab geus di Jakarta ngan ulah coba-coba lamun 1 juta tadi dikaluarkeun 25.000 maka 1 juta kateureui ku anak badung kateureui ku pamajikan galak kateureui ku urang 10 tahun rumah sakit mana geura datangan nah Allah deung mupus dosa bapak ku harta anu kateureui bareto eueuh deui panyakit eta nu kudu didatangkeun mata lamun bapak yang sehat hayang jagjag kudu bager sakitu hirupan naon ribadi weuh teuing da jelema peditna didoakeun lagi sing beak bapak ngeclok ka abdi ku abdi teu dibere bari aya kumaha ceuk ibu sing beak hayang coba ibu ngeclok ka abdi ku abdi dibere kumaha doa ibu sing parek milik sing deket rezeki sing kagentosan deui ku Allah sing sehat nyajang ustad tuh geuning doa batur alus ka urang teh nalika urang mere ka alusan bener ya mata lamun hirup hayang didoakeun alus jieun kaalusan ku urang lain sik-sik ngulik sulit atuh goreng putus belang bayah wae sedih
kuncina balik deui kana hate ngawurkeun beas maknana sing bisa ngabur ka dulur sing bisa ngabur ka baraya supaya doa batur nepi ka awak dua es bonbon aya es bonbon teh permen dan ibu mah nyebut es bonbon nyebut odol oge penyebab sesuatu ini odol aya permen rasana manis asam asin rame rasanya nano ya nu ngaran hirup tak aya pahitna aya peheuna aya ladonna aya hasumna ya kuring ayeuna nu naso teh saha bareto geledek batur dicicip batur dipitnah batur tahan banting geledek sukses naha paduli we Allah ngarobah karena takdir jelema lantaran ku kanyerian dihina ku baturna matak hati-hati jelema nu ngarendahkeun batur hiji waktu si eta nu bakal rendah sorangan hati-hati jelema nu sok ngahina ka batur tong nyiwit mun mung diciwit tong ngaledek mun mung diledek tong mitnah lamun mung dipitnah tong ngahina lamun mung dihina lamun ibu dihina dicaci dimaki lalajuan buah buruk teu kudu dipetik buah buruk teu kudu diala buah buruk mah murag sorangan jelema nu ngaledek nu ngahina teu kudu dilawan ragrag sorangan maka anggar balik deui kana hate bener ya mata kuncina mah hate naon atuh maknana pait peheula da haseup heuh papagahan budak teh keur bolon mah da soleh kira kadar hayang kurupu tapi geus gede boker datang aya ge ibu da ibu teh ngalaman umur 6 tahun ngalaman ibu ngalaman umur 7 tahun ngalaman 8 tahun ngalaman boker ka lalaki saha ka ibu harita bener tuh pak umur 7 tahun dititah ku kolot badung tarang ngagugu nyai pang mencetang bersirah kumaha jawaban ibu harita ka kolot sok sing jalujur sok nyai pang mencetang bersirah majangar kumaha jawaban ibu harita ka kolot kela nyai pang mencetang pingping macarangkeul kumaha jawaban ibu harita ka kolot ibu teh sadar ayana ibu geus kolot geus eueuh ibu boga anak titah ku ibu nyai pang mencetang bersirah kumaha jawaban budak ibu ayeuna ka ibu lopo dia janji Allah dosa ka inu jeung ka bapa boro-boro di akhirat hisabanana di dunya ku kami di kontanan cenah ta eta Pak baungna budak urang ayeuna teu balikna budak urang ayeuna entong janji gampleng tong janji ngomongkeun balik ngenteung awak ibu saha bareta bener ya nya batak bageurna bapak bageurna ibu tuturus laku keur jadi anak bager anak soleh anak alus bapak tah bibitna nu alus batak jahatna ibu ngomongkeun batur teu ceuk ka batur teu balik ka batur saksian batur kudu diwirang ku batur engke bakal wirang ku saha ku anak incuna lut sedih ya Pak piraku ku dibongkar di gadinya tayana kuring ya ceramah nya di gaya mah kieu tapi kan teu pernah hurga harga juk tanya ke hajat sabaraha kedah ngamahan anu ngulumna saha anu niatna saha tong ngalibatkeun kuri kada sabaraha teh jeung ustaz berarti geus nanya apa nu ngulumna ge ibu heuh niat ibu we sabaraha da mah burung ditampak maka jeung kudu nanyakeun ka urang heuh da urang mah niat ngulum urang sorangan teu nyata mah kumaha ibu heuh nyata bisi alit teuing berarti ibu curiga abdi hayang gede tong saruudon lurah bener ya maka bejakeun ka ustaz nu wani main hurga harga gerak eureun jadi ustaz nanaonan agama dijual belikeun ani heueuh Nabi Muhammad beak hartana beunghar nabi beunghar beak hartana pake melaan Islam nah ari ustaz aya ngomongkeun Islam jadi gablek harta sing era atuh lur berarti salah gede maka kuring kumaha ieu banyak tamu ali bere baik itu jadi masalah atau cek ilmu hakikat kuring datang ka dieu hiji silaturahmi boga pahala tina silaturahmi nu teu wau jadi wau kuring nerangkeun agama boga pahala tina nerangkeun agama nu teu ngarti jadi ngarti nya atuh kuring datang ka dieu sedekah harta apan mobil teh make bensin berarti tilu pahala kuring lamun nu hajat teh mere ka kuring ngan lamun nu hajat mere nu tilu leungit ngan duit meunang tinggal tanya ku bapak eta kitu bengok maneh milih duit milih pahala kira-kira jawabanana naon dah baralik itu sudon wae hate teh kacau yo geus moal aya pahalaan gitu pertama
Nah ayo bapak kejeng yakin pasti pahala dipicen duit mana. Udah orang nggak apal jawaban ibu, duit atau pahala? Cek ibu duit. Nah dan dirinya bagi karena duit. Ya, jadi jawaban jelema gumantung karakter hiji jelema. Asli lur. Ada keur bapak mah jihad utama lain ke Palestina, deuk naon? Jihad, Allahu Akbar, ke Palestina, cing teh pang bedilkeun piit. Des eta piit kan kukrelu. Kalah dilonyeng, ayeuna deuk ka Palestina ngabedil piit teh bisa. Komo ngabedil Israel, bro. Jihad anu utama keur bapak itu masjid kosong geura eusian perangan hawa nafsu kedua perang jeung perang teh lain jeung batur tah perang teh jeung awak sorangan kuring ge perang Pak viral bro ngaran-ngaran jelema viral atuh dadagi kudu dikieun sebenarnya bener tuh ngaran-ngaran jelema viral atuh apal orang tapi kan biasa-biasa ya. Baju biasa, celana biasa, ngomong biasa. Sabab kuring adalah manusia biasa, lain manusia luar biasa. Mata bapak jeung ibu biasa-biasa sebenarnya. Pemuda dia biasa anggap itu lanceuk. Mun Pak Ustad anggap itu adi, anggap murid. Mun asahanapeun anggap itu lanceuk. Tak anu hajat bibi. Kades mah. Pak Ustad di dia guru. Geuning urang teh duduluran lain karena duit ngaran-ngaran duduluran mah ulah nyantel paut jeung duit. Ayeuna sagedeng deui ceramah ngeusan abdi balik jeung dulur bahanan dulur lur. Monya aya jeung dulur balik kuat lengoh. Tangke bapak kaden kuring di bahanan. Da jeung dulur Pak. Bener-bener ibu nu ngadenge urang nu ngomong hayang seuri. Ampun. Lalakon budak ibu pait peuheur lada haseum bakal karampa ku sararea aja. Batak urang ngarendahkeun batur, tong ngarendahkeun batur hiji waktu urang nu bakal rendah. Mun urang ngahina batur, tong ngahina batur hiji waktu urang bakal ngalaman dihina batur. Batak nu ngaran hirup memeh tepung jeung batur tepungan heula awak sorangan. Jelema nu paling alus adalah lain tepung jeung sasaha tapi geus tepung kana dirina masing-masing. Saha urang, ti mana urang, deuk ka mana urang. Lamun kolbi ucapan, tekad ucap lampah, kolbi kauli fi'li geus nyekrup tak kakara didinya bakal bijil nur tina eta kailmuan, batur bakal resep, batur bakal hayang nuturkeun lantaran lain ilmuna tapi aya cahaya tina awakna nyatana akhlak. Eta lamun ngomong teh kudu make roh. Kade yang bisi teu ka harti ngomong make roh. Apal teh rohna Pak. Ibarat ibu gitu. Sing bageus saja. Ai budak teh ngadenge ibu teh baheula teh baong. Kumaha ceuk budak mamah oge bareto. Tapi teh omongan teh eueuh roh. Ibarat kuring ngomongkeun sedekah tapi kuring teu aya rohan. Eueuh kumaha ceuk ngadenge? Ieu aben ngomong sedekah mana ge pedi itu. Eueuh roh teh. Batak lamun batur ngaledek urang, batur ngahina urang, ulah nanya batur ngaledek urang kunaon, tanya na awak urang aya naon nepi kana awak urang diledek batur. Beres hirup. Jadi nanyana balik deui ka jero ka awak urang masih. Karena kuring nanya kunaon nagahana payu. Hah? Halo, ba anu pira lain urang unggul. Naker ba anu pira? Kunaon nagahana payu? Enten jawabanana. Nya murah, nya meriah sakitu. Jengko olo-olo datang tidak perlu dijemput, pulang tidak perlu diantar. Asli datang sorangan, balik sorangan. Nah sadar ustad lagi uka-uka. So da ibu teh tabassumuka bil wajhika sodako. Seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sodako. Berarti ibu teh ngarep-ngarep sosok ustad nu ramah, nu someah, nu alus budi, hade basa, ngeunah carita. Bener teu lur? Ulah disebut tabassumuka bil wajhika eta hasil pamatuk kunaon ai maneh. Tapi kalau datang ke jemaah teh jika nurut hirup teh biasa lihat hirup mah tuh Pak Kades Bandungan ku ibu lamun ditanya kudu ngaku ari baheula basa Pak Kades nyalon urang dieu nu hadir nyoblos ka Pak Kades kabeh teu cirian Pak Kades teu tapi itu Pak Kades geus meunang teu pilihan anu milih rakyat kuring nu teu milih ge rakyat kuring
bahkan baung bedegong na rakyat pakades jaminanana terbalik na rakyat pakades jaminanana. Itulah kebersihan jiwa seorang kades. Lain pada mere 100 lain berapa tah menjadi ustad ge sarua apa kudu bersih hati dina nepikeun tong maksa batur kudu narima entong maksa batur kudu ngadenge tong maksa batur kudu ngagugu entong da sakapeung ilmu teh ku awak urang ge tara digugu. Bener ya. Jadi kuring mah ngomongkeun batur mata kamu kena ceramah edukasikeun teuing da ngomongkeun maneh. Kuring mah ngomongkeun awak kuring bapak ge ungeuk kunaon sadar kana kelakuan bapaknya. Yakin ibu umut-umutan bapak kecerek teh aing pisan gitu teh Pak. Asa lamun aya ngadenge ceramah kuring amak kunaon eta hate. Maki jeung amak deuh amak teh. Sebuah bener. Asli teh. Ieu budak lalakona inung bapana 8 bulan ngandung, sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngora deui, 8 bulan sang paceak sang dudugrang. Ripuh ngandung teh ripuh mana bukti nangkuban suksieun bitu nyangigir suksieun bahe nang karak sidingan eungang. Uyang getih raga ambil papi sajeng nyawa maot pingaranana budak hese keluar digunting pan krak. Ibu mau bae ku buburidigan. Ieu mah bapak muriding naon ngarasakeun henteu ieu. Begitu au. Nah dari bapak riweuh. Ieu mah golongan bapak-bapak ngarep-garep waduh ibu. Pan ibu pengalaman budak hese keluar digunting kan ku dokter. Krak. Ibu au, ibu mah coba au waduh nu keujeung au. Teu ngarasakeun. Beres digunting teu keluar wae dikiret eta petuangan ibu ridho tuh tempo Pak tinggal tuh ibu kuat ngan ibu gede bohong ribu ibu ngandung ribu nyeri buka seberiji budak 7 ongkoh ribu buka 7 bapak nu jujur mah bapak disunatan sakali beri loba duit hayang 2 kali jujur mau ngan 2 kali. Iya lah ibu-ibu ngawadul ongkoh nyeri ibu ke budak 5 naon sababna nyeri na ngalahirkeun cek ibu teu sabaraha sanajan diteuteup dikiret nyeri bener tapi aya nu leuwih nyeri batan ngalahirkeun naon aya nu leuwih nyeri batan ngalahirkeun nalika anak geus gede ngawirangkeun kolotna nganyerikeun kolotna nyurucudkeun cai panon kolotna ku kalakuan anu bejat anu goreng nepi ka inung bapa wirang ceurik tengah beuting di dinya inung nyerina bebeakan keur ngalahirkeun teu pernah jebleh tapi nyerina hate ku bibir anak ibu nepi ka ceurik artina ibu aya nu nyeri batan ngalahirkeun anak mata dosa anu paling gede adalah anak kanu jadi inung bapana well geuleuh anjir sedih atuh dah. Udah keneng, lamun dek balik ke kolot ayeuna meupeungkeun aya. Hari tanggal 22 dia peringati hari ibu jepret foto geuning. Sayang mana? Ngomong wadah ge tara. Hanya sebuah kamuflase belaka. Sayang mana? Nyai mah belah mana? Riweuh. Segala rupa sayang mawah dijieun status Facebook riweuh. Ieu teh janji Allah, Pak. Bisa percaya janji Allah. Hirup mulai kemajuan rumah tangga bakal bangkrut dagang bakal tinggal hutang tani bakal jadi daki hirup tenet paeh terus kahanak teu akaran kaluhur teu sirungan boga ilmu teu manfaat entong nyalahkeun batur Pak kade bisi inung bapa jadi hate ku perilaku ucapan urang ilmu nu sabenerna adalah nalika anak geus mampu ngahargaan inung bapana di dinya ilmu anu patuhna bawanya urang kapan ka batur mah suntangan ka kolot mah tara kuburan batur mah dibararesihan ai kuburan inung bapa urang di arang tong sok balik Jokowi datang ke dia Pak Presiden dipoto ongkoh jeung Pak Presiden urang mah moal nah lebih datang ke dia si Mang Sari mereka coplokan kelo kajebak mau suntangan ke Jokowi dia datang ke dia nah sabab suntangan ku imah keur inung jeung bapakku perjuangan ngaran inung jeung bapak luar biasa lain sakadar ngandung ukur 8 bulan barosot budak kadunya ge bujang getih raga papisa jeung nyawa maot piranana nepi ka ridho eta inung melan anak bener Bu mata dosa nu paling badag-badagna adalah dosa anak nganyenderi kanu jadi kolot paingan hirup urang teu maju-maju
rumah tangga hampir hancur papasean wae tanding kudu jadi daki dagang kudu tina hutang wah riweuh we tek-tek beungik teu hanteu anak bijak teu baralek hirupna balikeun Pak lain kudu tobat-tobat teuing ka pangeran inget-inget ibu inget-inget bapak bisi aya perilaku anu goreng patut kanu jadi kolota sehingga ilmu eueuh manfaatna we eta orok nyebut we ngarti orok urang budak ngora urang barudak ngora geus pasantren puluhan tahun tong ngarasa bangga tong ngarasa pinter sabenerna leuwih pinter batan urang tah inu bapak urang membaca kitab Sapinah Jurumiyah Sulam Topet Tijan Mantek Maani Balagoh jeung segala rupa dibaca kolot urang teu nyahoeun tapi kolot boga pangalaman dina hirupna matak budak ngora geura lalajoan lah kolot pangalaman orang kajian kitab ini kitab itu dibaca pengalaman kurang matak budak ngora wajib hormat kanu jadi kolotna naon sababna kolot boga ilmu pengalaman lain dibaca tapi dirasakeun weh laras bapak situ percaya orang mau bisa ngomong lu pemajikan baeud bapak tong di baeudan pan bapak pengalaman di baeudan pemajikan pan urang mah teu baca gablek buah pemajikan baru dicekek wah di mah pan bapak pengalaman di baeudan pemajikan teu boga duitnya nalika anak sakola batur geus meuli sapeda budak urang acan batur geus meuli motor budak urang acan marut tengah gebek eta kolot loba budak sakola ditangkep ku ibu hampura nyai hampura ujang macan bisa nyugemakeun ngarin anak nepi ka kolot nyumuh hareupeun anak menta hampura ka anak sabab teu bisa nyugemakeun anak aya teu anak nyumuh ka indung can bisa nyugemakeun indung eueuh lu asli Pak sholat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, ibadah ditolak lamun indung bapak nyeri hati ku perilaku urang lamun bener bapak sholat kuring sholat bapak maca Quran kuring maca Quran pangheulana al jannatu tahta al aqdam surga di bawah telapak kaki ibu ternyata mukana pantos surga adalah jaminanana indung jeung bapak matak paingan ya anu sok sholat loba bisa capekeun sabab berarti teu ngarti aya naon di jero eta sholat apaan sholat teh tungkul ngaranna tawadhuh hirup Allahu Akbar eueun sholat sulang cileung nu sholat mah tungkul artina ngareret kana kagoreng patutan diri mu ngareret kana kagoreng patutan batur inilah gambaran sholat jangan matak jelema nu sok sholat teh hayang mawujud kagoreng patutan batur bakal malu kana kagoreng patutan diri matak sholat tungkul geura reret kalakuan urang lain ngareretan kalakuan batu wah jero teuing ya balik euy dina sholat aya ruku naon makna ruku ngahargaan batur tuh di Jepang kali kata gorobae hai seakan kata mah ai cerita sok baru nyuntruk nasi apa gua malu siapa nyiku cicing siapa bah ngalih ka beli ditu ariwang cepok hari cerita lengan teh cicing ayo aku kesedihin wae jamaah teh tuh kamu saya kan dinuan teh lo dinum kabeh ngerebak atuh aya teh nyuguhan kaleuwih eta segelas aja kurang teu riweuh jadi dinum kabeh mau cai susu cai kopi cai hara datang teh mau jadi beuteung kabung ka ustaznya ya ka ustaz kok 3 gelas gitu engke we udah tuh baheula ibu keleutik minta duit ka kolot kunaon teu dibere ku kolot teu boga ngabisane nya ibu ka kolot bener tuh nalika ibu minta duit ka kolot teu mere ibu ngabisane ka kolot majarkeun si mamah teu nyaah majarkeun si bapak teu nyaah bener padahal kolot nutupan rahasia sebenarnya eueuh kaboga dan nyeri hatena kolot meuleubih ibu diledek batur dihina batur bandungan kolot tengah peuting nyurulung caipan Gusti majukeun hirupun anak Gusti agengkeun rezeki pun anak Gusti hebatkeun pun anak Gusti jamin ekonomi pun anak wios abdi sangsara nu penting anak aya tempueun batur matak suksesna urang alusna urang beungharna urang lain doa ibu lain doa bapak sebenarnya aya doa inu bapak tengah peuting nyarita ka hareupeun Allah tanpa sepengetahuan anak-anakna
Lur heula ibu minta duit ka kolot-kolot teu mere, suatu saat ayeuna ibu hayang mere duit ka kolot tapi ibu juk ceurik lantaran kolot teh geus eueuh geus rup ku padung rap ku lemah katuruban taneuh beureum kajen ngoceak maratan jagat ngajerit maratan langit ukur tutumul anu ngajentul di luhur kubur matak lamun rek berbuat sesuatu kana jadi inung bapa ayeuna mumpang mungpeung eukeur aya peperieun harta teu dibikeun atuh kalakuan alus ka kolot. Redeg ibu rumah tangga balik ibu sesoranganan inung teg hatena seukeut perasaan indung nyai kunaon maneh balik teh jeung salaki ma juk curi geus nyai tong loba dongeng maneh teh bener inung teh sarang karuntahna anak maneh dicokot ti emak maneh ge balik kudu ka mah diusapan budak nyeuh dina lahunanana pok inung nyaritakeun nyai bisi maneh anu salah isuk ku emak deuk ditepungan ngaran minantu emak deuk nyeuh ka minantu naon make jeung ragrag darajat inung hareupeun minantu menta hampura lantaran embung nempo anak rumah tangga awut-awutan kolot nepi ka kitu-kituna. Ieu berok abg sopat tipu ya. Ngajual sawah kolotna pake nyakolakeun ngajual imah kolotna pake nyakolakeun eta pelebah wisuda nu gigireun lain kolotna tapi bebengok ka bogohna maka jeung status terima kasih ya beb kamu udah menemani aku dari nol sedih ka bogoh mangarepotkeun der gitu-gitu dengan cinta ulah sok jadi bolongan bae man kiki mah inung jasa beak sawah beak itu beak ieu budak geus jadi jugala budak geus sakola budak jadi sarjana saha nu digigit kabogohna nu sok ngadiweuhkeun pea geuning udah makan belum ngirim bias ke cadu nu kitu soleh riweuh nu kitu utak ieu ge hampura kaum anu canarika tong sok atipu ku bebengok ka bogoh naon si eta. Tidak ada cinta sejati pak nu cinta sejati mah inung bapak kalau jadi anakna gorengna urang inung nu mela teu balikna urang inung nu mela teu balik teu eceugna urang inung bapak anu mela coba ka bogoh teu balik urang ditinggalkeun tidak ada cinta sejati well waradul wungkul cinta sejati waduh sok ibu cinta sejati kesal lagi deh salah kena maot jika nu heuh geuning jeble bapak atuh ari abdi bade jeung saha bapak ngiring lamun urang nu jadi lebena tukang nguburkeun dijejak juga miru eta kare gebrus teh kana jero kubur moal teu naek deui tah cinta lain rek milulur kumaha namonna ulah teh disebutnya teh tungguan geus natus aduh beger deui si eta geus poho we kana dikuburkeun malah kan beger nage aduh gabut tiga angkot aduh penumpang gitu budak parawan ona man rada keung kuno poe sut cek inung mikir awas lamun mana beger moal mama putuskeun budak parawan coba anu geus ngalaman nih kos teu ngalaman kitu cing tepan baheula mah rek ngiring ka salaki dicabok urang gandeng ku ustad gitu so iye ya Allah cinta sejati teh bener cinta sejati mah inung bapak anu jadi anak goreng patutna anak teu balikna anak teu ceurigna anak kolot teu boleh nyomongkeun emaknya aku bate balikna emaknya aku baungna emaknya aku benerna kanu bener hariwang kanu ngacoge kolot mah hariwang pun biang menurut hariwangeun we kican balik ini jam 8 we gini dia keneh hariwangeun ya bu can kulem ane eta abdi mah duh nyaah ka kolot teh asli kunci di bawah sieun kaganggu kulemna da abdi pan can boga pamajikan jadi jeung inung keneh jeung bapak keneh eta cinta mah ulah kaganggu ieu we kunci re dicas cenah matak mun wangsul jam 11, jam 1, jam 2 peuting subuh ulutrak anggar aya kolot Batara Sare cicing enak kursi cinta mah kunaon teu kulem heuh cenah hariwang ka maneh nah cinta pan abdi teh bager heuh da kolot mah hariwang we ku bageurna loba jelema nu panas ka nu bager bener tuh kan asli ningali jelema nu panas bener bakal goreng urang teh heuh ari mah matak mun disuk aya nu goreng urang omongkeun panasnya kitu lamun ibu nyen gedong kudu siap poe isuk aya nu sirik ka awak ibu lamun ieu hajat berhasil nepi ka beak 50 menang 70 bakal aya ngadongengkeun tah saha eta nu sirik matak nu sirik mah teu kudu ladengan antep cenah begung sorangan bener kan akang boga milik meuli sawah meuli motor bakal aya nu tah nu paling bahayana jelema diuk jeung urang ngaroko jeung urang ngopi jeung urang tapi isuk ngomongkeun urang iya jelema nu leuwih bahaya sare jeung ibu dahar jeung ibu tapi kagorengan ibu nepi ka tetangga musuh paling nyata bebengok salaki eta bener loh
kurang oge mata geus hafal atuh Pak pirasikeun hirup geus hafal atuh da bapak ge kudu apa rasiko hirup bapak hirup maju tungguan Pak isukan bakal aya nu sirik ka bapak hal wajar nah si eta hayangan posisi jika urang bikeun kan itu bisi di dia aya nu panas kurang sok dibikeun ta isu ka Banten ju tuluy ka Karawang pe kata si pe ini kali itu sorangan paling dia aduh manya ustadana jadi kieu moal teh kitu atuh diulang lagi urang mata tong panas ku lamun Allah nyiptakeun hiji jelema jeung anugerahna maka Allah ge bakal nyiapkeun mental-mentalna bisi teu ka mentalan jadi kuring teh Pak dahar kurang kulem kurang saminggu moal teh ka rumah sakit coba kuring geus sataun leuwih ti tahun 2002 nepi ka 2024 ngaweled jada alhamdulillah pat teu batuk-batuk acan sabab Allah nyiptakeun kuring dibere anugerah ka kuring maka Allah ge ngajaga na awak kuring bisa jadi usaha dijagana ku doa ibu jeung bapak bener beneran bapak teh ngadoakeun ge teh tah jeung sing salamet di jalan bener gitu senang moal urang kadoa sing cilaka sia teh hirup kabatur teh kuat kitu-kitu teuing moal suntrungkeun bapak kudu jeung kuda-kuda gitu atuh dah ayo kades mun suseureun kos silih suntrungeun kieu aduh aing mah manggadeng harapna balong makanya rek viral deh ikuti kunclung ya masak goreng patut ka inung goreng patut Pak aya ungkapan kieu nya batur mah dosana jinah batur mah dosana judi batur mah dosana mabok PSOP inek whisky Donald brandy batur mah dosana ge maling batur mah dosana ge nipu kade Pak urang dosana lain bab eta naon atuh dosa urang mah ujub ria jeung asa pangbenerna sarua dorakan pikir-pikir mana bener deui iya goreng nyarita kontan ya kontan hadir di dia kabeh ka asup goreng ieu teh jelema pendosa bener Pak ieu teh kabeh nu hadir jelema pendosa cicing ibu sarua ibu ge jelema pendosa batur judi batur jinah batur maling batur mabok nemrak tapi urang Pak urusan ria teh nemrakna tos ti marana ngaos teu nemrak ngajina tapi riana datang batur moal nganggap bahwa orang boga dosa tapi Allah dipupus tah pahalana pahangaosan nah aya muncul hate asa aing pangpangaosanana tos di mana ngabri masjid atuh unggal penting tara telat aduh si eta kunaon serak tos ngosolalat sareng Quran parah sebenarnya hati gitu bener ya mata cek kuring geus tong loba ngomongkeun ka beuring patutan batur kade bisi urang anu leuwih goreng batan batur mata kirup jelema tungkul kana diri tong dangah ka batur lalajoan kasalahan sorangan tong loba lalajo kasalahan batur inilah pribadi jelema anu soleh sapanjang ceramah hese nya kabehan we jeung da di dieu mah ngarti di dieu mah bisa bubar ti dieu jago kudu bisa ngomong kieu sok bisa percaya dah habis teh ngarti tapi hese ngomong nah bener tuh Pak di sini aya Allah anu nyiptakeun bahwa setiap jelema pasti beda takdirna sanajan bapak mau pegang kuring dina YouTube dina TikTok yo ngomongkeun deui ceramah kuring jago kudu apa tapi bapak teh ngarti tapi kan ngomong hese jeung moal dianggap ku batur niron moal teh kitu cepet masa geus sirup potong hayang jadi batur geus jadi awak urang capek-capek jadi baturnya paling mana ibu kadang ya tuh kucur emailnya senang iya meren ada ibu harap masa nggak suka beli nukumaha senang asal pun jadi ya harusnya dengan senang tuh kawan ada wih deh awas tuh kusru ada deh awas ibu antur itu budak wih jajak iya saya mana paling di wih karunya ayah ramana coba wih yung minum bapak nah baik Ustaz lamun mustami barali maka jeung ulahnya aja apa cek kuring mah deuk hargaan jamaah lamun cek ibu Pak Ustaz udah enggak kuat mau ngantuk mau tidur ju
sugan kabeh atos tinggal ngeusan beres. Nah begitu murek balik ditahan tuh kengeng ibu para teh ceramah can tamat. Wah tuh kudu kikituan amat. Nah mustami geus mungun mah antep cenah balik juk ka ditu ho balik. Nah mustami balik mau orang tinggal ngeusan beres balik dahar. Kikian hajat kieu kahayang sa kahayang inung bapak coba bapak jeung ibu ngariung hayang nyugemakeun inung bapak ku cara kieu cado kudu bisa beak sabaraha puluh juta ieu hajat kieu Pak konca mehna 5 beas puruluk nog 3 siki tuluy minyak sabaraha 35.000 sedengkeun nu mere sok 25 rugi mata sing atulah marah 50 lah pencawai geus 35 bro lamun urang parang hajat Pak asli bapak di bolomnya Pak dia aing datang mere 25 copot deui tak meh 3 Pak tapi 2 rugi tapi nah anu hajat teu ngitung rugi demi anak hayang nabuh naon ditabuh hayang bayang ditabuh hayang bajidor ditabuh hayang pangaosan ditabuh hayang itu ini ditabuh demi anak cantang tuh anak bisa juga makan kanu ngaran kolot ku cara kieu naon deui nu dibikeun ka kolot harta si dikolot bogaeun harta kurang dibikeun ka kolot-kolot nolak iwal ti hiji kolot ngarep-ngarep maneh sing soleh jang ulah boga kalakuan anu nyerikeun hate kolot eta nu dipenta ku kolot bener bu bari nu ngaran budak teh boga budak teh da rugi ari bu sok bandingkeun jeung hayang terlalu merah hayang hayang mah parana remeh matokan remeh tuluy jejangkar tuluy ngenob teu boga duit jual nu hayang lumayan sa rokoeun dagingna sumber gizi buluna tetekan pulas warna bodas Taufik Hidayat lemur kuring juara internasional ngagebugan bulu hayam tulangna tong dipiceun balik ka warung ibu ning jarajan seblak tulang tikotokna dijualan di karungan loba jare di haji ngajualan tikotok naon itu manfaat ti hayam coba ti awak urang aduh bapak enjing ngenog yuk ical aya manfaat barade yang nog abdi hanep keneh kumaha coba tur Aisyah gelo teu berharga maka kurang teh kali-kali ka hayang teh kudu ngahormat eleh tapal bae teh bener tuh jeung sapi hampura ka sapi ge kudu guguru sapi diloloh huut bijil cai susu sakalengna geus 15.000 coba bapak tuang nu alus-alus omo jengkol jeung peuteuy dan nu bijil cokat hangru nah hari itu tina huut jadi cai susu nah di bapak juk tanggung semua cai ongkoh teh pakai nyebor bawang adon garing coba cikih kelenci dipakai nyebor jadi obat nya mata jelema lamun teu ibadah naon beda pa makhluk urang jeung satu nu lain sampurna kana nu lain daripada urang mata sampurna manusia adalah ku ibadah mata tuluykeun urang teh salat tuluykeun zakat tuluykeun saum tuluykeun sedekah tuluykeun sholawat tuluykeun yasinan tuluykeun marhabaan tuluykeun tahlilan ge tuluykeun ulah eureun naha buah-buah Allah teu deuk neangan ibadah sanajan leutik tapi eta nu ditampakna mata ulah mikang ngewa ka jelema nu geuleuh tong mikang ngewa ka jelema nu benci kana Islam tong mikang ngewa ka jelema anu pikarujiteun nepi ka geuleuheun tong mikang ngewa ka jelema nu galak dina kaislaman saha eta Umar bin Khattab ge poe ayeuna cicingna magigireun Kangjeng Nabi Muhammad padahal ngewa baheula kana Islamna well ulah ngewa ka jelema nu ngaledek Islam naon sababna Khalid bin Walid ge poe ayeuna dibere gelar Saifullah padahal jelema nu pangewa-ngewana kana Islam kareta datangna Islam jadi pangresepna kana Islam entong ngewa ka jelema nu sangsara mararat rosa entong turang tuding saha Bilal bin Rabah ge tarumpahna geus aya di sawarga ieu teh pelajaran hirup sejarah anu kudu kurang diasupkeun kana hate tuluy umur kitu atau bisa aya preman asup ka masjid kade pak kade ulah mah kejeung leuheung sia teh paling kuatkeun 2 poe si eta takut hayang didiga di martil sia aya ngomong teh ongkoh jeger kudu tobat aya geus tobat diomongkeun nari bapak hayang naon sih kade dulur aya nama geus aya jelema ka masjid ribut diomongkeun cenah cek bapak jeger kudu tobat geus tobat diomongkeun nah kudu kumaha ari urangnya bener tuh Pak tong sok loba teuing ngomentar kana urusan batur dah hidayah mah teu nya bener ya sok sedih atuh dah kanu kitu
sabejat-bejatna jelema beunghar bakal pada ngahormat, sa alus-alusna anu miskin tapi teu boga harta bakal pada nyapelekeun. Ya bener ya. Sabejat-bejatna jelema beunghar bakal pada ngahormat, sa alus-alusna jelema miskin tapi teu boga harta moal anu ngareret. Inilah kehidupan di urang poe ayeuna. Padahal Islam lain gitu pola pikirna. Zaman Nabi nu dihargaan jelema nu gede amalna, poe ayeuna nah jelema dihargaan karena harta banana. Berarti pola pikir geus goreng lain tina kaislamanana. Well. Tak urang kieu we kado rek dihargaan kae henteu kajeung. Teu butuh-butuh teuing dihormat. Jelema nu hayang dihormat berarti jelema geus teu terhormat. Ya. Pikir sok bahasa kuring jelema nu hayang dihargaan ku batur berarti tidak berharga. Dan jelema nu berharga mah teu ngarep-ngarep tapi bakal dihargaan. Bener? Hargaan atuh lur tah teu jelema teu berharga kitu batur. Hormat atuh lur berarti tidak terhormat. Dan jelema nu anu terhormat mah tara menta dihormat. Bae. Bapak rek hormat rek henteu dengan ustad henteu. Kumaha bapak? Da baru mun masih bapak abdi ge lain ustad. Mata jelema mah tong hayang disebut ustad, namun hayang teu disebut bakal ngamuk. Ibarat jelema inget ke haji, hayang jadi haji, tatangga poho teu nyebut haji. Kumaha ngomongna haji atuh. Oh hayang. Aduh. Ya, naon teh retorika bahasa, tapi Bapak pahamnya. Ya retorika bahasa jadi bulak-balik perkataan tapi Bapak unggul. Padahal bahasa Bapak kan gitu. Da gue ceramah terang gunakan bahasa batur, bahasa Bapak henteu ku Arab ya. Nah, Garut, Jawa Barat. Kuring ngomong ku Arab, Bapak jangan Arab lieur. So ieu ku Inggris, urang cobaan in the name of Allah, the merciful, the compassionate. Ngartos teh Ibu. Boro-boro ibu urang ngapalkeun di magrib. Yang teu bisa dibalikan. Bahasa urang mah bahasa daerah, bahasa Sunda, bahasa budaya. Wayang, inilah perjuangan lalakon baheula nyebarkeun agama Islam. Mata datang geuningan kakawen semar yawe nangun semar kuncung danar wulung lo pesemar tenan kebau leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria kanca genah cek nu hajat teu komplit teu kuduna beudalang tabung sore eta tina wayah lol deui rahwana pejah rawana teh berat beunghar raja ngan ku sabab ngaheureuyang batur Sri Rama ngamok Sri Rama dadek maling Dewi Sinta mata lamun di dieu aya lalaki teu sok hareueun pamajikan batur teu eta rahwana teh cicing patong rada tereh si eta cicing pan rawana teh beunghar pejabat tapi ngaheureuyang pamajikan batur nepi ka dipanah ti gayuan cek kana jantungna datang ke akhirat hampura mautna ge dicekek ku gunung sonara jeung sonari kitu cek pawayangan banyak mata aya geuning dina rahwana pejah disebut ceuri rahwana naon eta ceuri rahwana ngomongkeun akhirat mata ceuri rahwana mah ngalengis di mana ieu kula poe taya nu ngoncoran hujan taya pipayungan leur taya piiteukeun nya di mana ieu kula nya ka mana atuh anak nya ka mana pamajikan nya ka mana atuh harta nya ka mana atuh bana kalungguhan nu mawa pangaruh hirup geuningan teu melaan keung kaulah keung Gusti balikeun deui abdi kadunya abdi rek tobat abdi rek insaf abdi rek eureun panas barahanan abdi rek eureun iri dengki jaya kanaya istren panas tren dudumpak jeung rurumpah geuning kieu balukarna diri eueuh nu nulungan amal kaula teu boga diri ngan ukur ngagulung hawa nafsu poek eueuh oncorna leur eueuh iteukna kaula kudu ka mana
ampun kaula ampun cerik rahwana nerangkeun akhirat mata kula nyebut anti kana wayah entah punten anti wayah si eta da teu dileg-leg atuh lamun batur ngagunakeun metode dakwah anu teu sarua jeung urang hargaan diri batur lain diri urang lain diri batur leres Pak ayo urang mah hayang neangan nu sarupa jeung urang moal bisa bro Quran teh 30 juz kadang bapak dina juz hiji kuring dina juz 2 nu sejen dina juz 3 lamun teu bisa silih hargaan pasea teh nu tahlil di urang nu tungkul nu ngagideg jeung nu muter sok silih hargaan anu tunggul pe anu ngagideg kumaha maneh nu muih aya teu lieur nah mah jeung kudu ngomongkeun tata cara batur nu tungkul la ilaha illallah kudang-kudang deuk dahar aya ge nu tahlil bareng ngagideg la ilaha illallah la ilaha illallah cinta mang stop nah teu tungkul tempokul maneh nu tungkul mengadon sare jadi mang nu gede-gede ngarah teu sare kan Bandungan nu gigireun nu muter illallah tah eta sajam setengah nada teu dahar-dahar acan goloko datang teh ka imahna abdi curiga cing teh boa si eta ayeuna tahlilan batur isuk aya bejana di tahlilan ya udah dipayang ku sararea pingsan tadi oh sajam setengah kigituan sok ieu ane mana teh ento teu nepi ka tewas teh bagja cinta alhamdulillah lur sehat alhamdulillah senang berada liur cinta wayang sing kuat ayeuna ngahotiban nya ahotiban hade nang tungtungna aya kalimat anu mata kuring ngagebog bapak-bapak ibu-ibu bener ahli wiridan jika abdi mah tepung jeung Allah ngagebog eta kuring kela cinta nahut bae mah jeung tepung jeung Allah oh cinta cenah ari bener tepung jeung Allah belegug cinta Nabi Musa ge teh sanggupeun cek Nabi Musa Gusti abdi hoyong ningal gambaran salira Gusti cek Allah teu tempo panon poe serap Gusti kumaha cek Allah nempo ciptaan kami nyebut serap komo nempo kami na iya jelema ahli wiridan nyebutkeun tepung jeung Allah komo anu telepon geuning si itu mah tepung ieu mah telepon cing penta nomor WA na ka dieu geuning panya teh oh lur sehat kurang we cinta kumaha bentukna beuki tepung jeung Allah naon cenah kitu we ranyai dianggap kicak-kicak ku eta kalau cenah tapi mending kuring nah itu mencari telepon Allah ya Allah ira acara Idul Fitri Jumaah tapi kata calageur jelema poe ayeuna matak ayeuna pa lamun Islam geus teu bisa bersatu tah nu kitu ngalonyeng matak soklah urang deuk NU deuk Persi deuk Muhammadiyah deuk naon bae hijikeun ngarah itu teu ngalonyeng da nu kitu datang teh ku urangna bercerai-berai matak susah keur ngalawanna leresna mata koyahna kudu ngahariji lah beda sautak saeutik ceuk pakades ge keun bae da dibalikeun mah sampeu keneh sampeu ibu boga sampun jeung gegetuk comro misro peuyeum tong diadukeun jeung gegetuk nah ancur heueuh seubeuh moal balikeun we sampeu keneh sampeu resep peuyeum heupe resep gegetuk heupe resep comro heupe tong diadu-adu dahar ku masing-masing resep ka kuring pek lalajuan atuh resep ceuk urang ge balik tadi oge ti kudu riweuh heueuh dapuran awi toong ku bapak awi bawa ka imah bapak nu jadi hihir nu jadi nyiru nu jadi cotom nu jadi pipiti tapi awi keneh awi ngan fungsi nu beda pipiti keur koncal bebesek berdiri hihir keur ngakeul boboko keur wadah sangu ari nyiru keur napi ari ayakan keur ngayang anger fungsi nama awi keneh awi heunahan beda saeutik ye tanukan bawa dulu mata hirup bakal bijaksana lamun jelema gaul moal bisa bijaksana lamun teu gaul kuring di lemur Pak di Cimaung asa pangkasepna asli eueuh deui nu kasep jiga kieu tapi kurumoy Sahrul Gunawan teh wakil bupati Kabupaten Bandung tajang dipoto kok murid di urang nah jadi eleh urang mata ternyata kasep di lemur turun ke Bandung jadi panggubotretna
nya mata jelema gaul mah bakal sadar oh geuning urang teh kurang, oh urang teh lemah, mata nupang jago-jagona di lemur tong asa jago turun ka kota bakal pangempotna deal atuh dah aya nyokot lauk ulah dina akuarium cokot mah dina lautan anu lega bari jero ngarah ngasaan ombakna aya nu akuarium teu kudu make eupan tinggal ngokod bener tapi juga lautan anu lega bari jero ombak datang angin gede rakit kudu badag awak kudu sesak dahareun kudu aya tuh tak ieu teh kuring teh di lautan Pak teu bisa-bisa kuring ngomong teu bisa-bisa kuring ngahargaan urang dieu bisa jadi urang di bakal kasih geung ku kuring mata kuring deuk rumah sawe kuring nu salah mah bapak ibu nu bener kitu naon pel-pelan korban YouTube-nya power yang kasarian wae oh sing hade ka indung sing hade kanu jadi Bapak ridallahu fi ridha walidain wa suhtullahi fi suhtil walidain ridho Allah gumantung ridho indung bapak murka Allah gumantung murkana indung bapak kata kampurannya bubarati dia wayahna kudu evaluasi diri bisi rumah tangga dek awut-awutan ekonomi rag-rag susah wae bingung wae jug rada tangan kolot asli untuk abdi mama doakeun abdi rek mana maneh cikane balik jam 4 der ini teh jam 8 teh capek cing teh capek mah capek cenah da awak maneh mah lain nu maneh lain nu ma lain nu apa awak maneh aya mah nu Gusti Allah kemudian dia nu bapak da kuring nama Pak nya ah teuing ya Allah dahar acan hari ini jam 8 pikir ku bapak bari ceramah tilu tempat di Garut tilu tempat di tempat hiji kuring ketuang sok ngahargaan tempat kedua di tempat kedua kuring ketuang ngahargaan tempat kadieu dahar mah acan karek konyal gitu dahar di lumur abdi mah eueuh konyal dak tadi teh tuh tatanya ka ieu sing teh mah hoyong dikirim naon mah ku abdi cicing heula entong cenah maneh teh sidik datang bakal peuting ke nomor tutup alpama tutup ngan aya maneh keukeuh hayang ngirim kolot mah heuh sadiberena kuno hajat we sabaraha panggung cenah maneh ayeuna 3 cing teh mah aduh cenah kabayang eta mobil heureun na cing teh lama setengah hati heureun kunaon heuh geuning biasa jeung ka ilaharan cenah lamun maneh pangajian kamari ti Tasik mawaranginang Ari Borondong ti Majalaya, Ari Wajid ti Cililin, Ari Dukuh tuh Dukuh mah teh tuh ti Subang jeung Ganas, Ari Kadu ti Majalengka, Ari ti Garut. Manya ukur konyal lungkul. Naon deui do loba. Zong naon deui manya Garut konyal lungkul. Konyal kentang wortel sing loba da dus teh gede terus naon deui cenah mah dodol jaket kulit terus nu dikenalkeun abdi mah doma Garut mun aku dibahankeun doma Garut ka urang bisa nungtun tuh geuning langsung kata meureun kana subuh kuring datang ka dieu pun biang teh kitu cenah mana halin ngagoler heuh hariwang ka maneh neang kana mobil sabaraha mobil 3 nah cenah dus ngan 2 kan itu karek 2 kan jadi mah acan kalau mun geus kakara mah cinta alhamdulillah hasil kabeh cenah gitu kalau mun teu teh dieu abdi mah jelema jujur mah hampura daripada abdi dicarekan ku kolot duraka hampura mah jagal nu katilu beak dengkak diolog teu mere beuki ampuran nu hajat lain nyiniran lain nyigeung eta mah sakadar ngingatan kade agar jalma nu sisik meulik mah kalau ieu nu bakal diteangan kasalahan bah ustad ada gelo kana dus we mata geus ustad kardus panas ya jalma nu sisik meulik mah bakal neangan kacaletotna bahasa kuring bener teh Pak heeh mata hiji kertas aya titik warna hiji entong lalajut titikna aya warna bodas nu lain bener tuh Bu lain amplop kena amplop wae lamun jelema bersih hatena kieu jelema bersih hatena aya kasalahan batur bakal dibunian nah da sia lagi sieuna dibongkar kesalahanana sok bapak ngabongkar kesalahan kuring teh urang ge wani ngabongkar kesalahan bapak rek kitu wae Islam teh
sedangkan Allah munian aib bapak, Allah munian aib kuring, Allah munian aib nari urang kana teh dibongkar. Nah sahari urang ya. Bener tuh Pak. Lamun iblis sanggup ngajadikeun ibu jadi jelema jahat, maka iblis bakal ngajadikeun ibu jadi jelema ria. Berarti iblis mah jujur Pak bisa dilawan lain ku Quran. Sok iblis bacakeun Quran pinter sia teh. Iblis ku pidato jago Pak. Iblis ku masjid leket Pak. Tapi iblis mah hiji nu teu sanggupeun tawadoh hirup. Mata bahasa lagi iblis mah ana khairu minhum, kuring leuwih alus batan marane, kuring leuwih alus batan Adam. Ku Allah diragrageun kadunya, dihukum lantaran hiji kasombongan anak. Padahal tahajudna unggal peuting, duhana unggal poe, taat patuh ka Allahna ngan hiji sombong ku ibadahna sehingga iblis dihukum. Tah urang nu paur mah tahajud henteu, duha henteu, baca Quran henteu, pangajian henteu, sombong ti bareto. Bobo iblis guguru ti urang nya. Atuh dah piraku kudu dibejar biaskeun kitu. Tapi bener ya. Sing gede aya yatim piatu tuh Bu. Yatim. Oh, Pak, entar loba teh. Kan bogaan 200 berapa? 2,5. Oh, 3,5 aya meureun keus duluan mah. Yatim piatu eta. Ah, Korea mah ya loba. Bapak yatim kudu balik deui ka budak. So, asal bisa dibikeun. Kudu cadel, terus lempang kudu tah arek dibikeun. Ari centreng abdi yatim piatu Pak. Waduh, wae. 300. Tahu bisa yatim piatu? Hah? 300 terus wah abdi 100 siap abdi 100 bapak 100 jadi 500 so kalem di mall ini benar tah iya anu ukur bisa ditah teu mere untung sirah begi penting begi cerdas untung orang kasih nuntun ka dese mana neh Dede oh ditambah oh jadi 400 sok di bapak 100 kasih ya kan abdi ngajak bapak udah wah mana Dede sini Dede sini Dede saya dong kesini sih so nini Dede Mahayang diajak ku abdi ka Bangun kan oh mana coba dia enggak pengairaan kudu wani kudu wanter sudah mau di rumah wanter menta aja tahu sih mana sok aya deui teu Dede sekolah teh kelas berapa kelas berapa kelas 2 sampai pesantren teh sok datang ditutup donasinya acang sok oh 500 sok sini sok Bu ya ibu lebih hafal dah cuma tak hafal calik sangat inisiatif. Dia dua, karek duaan, ayo. Karek dua. Buru, kaburu ditutup di orang. Sumpah. Karena anu geus sare di imam atau diheuingkeun.
Ngan keluar. Ada mah berat euy. Tapi dihitungnya IJ 2 3 karena kayak obat. Aya. No dirinya mah cicing weh. Geus teu kunclung ka dieu na cicing we dirinya. Tahu kan dia. Satu dua berarti karena kayak 5 ya. Kurang mana? Ayah dia. Ibu kan ka dieu na tuh. Karena anak yatim kuat bingung gitu. Nyamen ka dieu. 1 2 3 4 5 genap berarti. Siap genap? Iya. Ada gua. Baik abdi kadinya lah. Baru median jana. Apa-apa lupa. Tidak. Oh, tanya. Yo tah rezeki anu tanpa ketinggalan teh nu kieu. Hamba Allah. Bae asal jelema lah. Ibu, bapak sadaya. Sebenarnya pengajian teh cangkangna. Lamun tanpa urang bisa barang bere ka batur ta eta hasilna. Pengajian kieu batur ge bisaeun aya nu leuwih ti kuring, aya nu leuwih hebat ti batan kuring. Elmuna aya nu leuwih luhur ti batan kuring. Ngan cuman urang mah hayu urang diajar, lain sakadar pajago-jago pidato, lain pa alus-alus dina ceramah, lain pa lekoh-lekoh dina dalil. Bukti nyata anu saestuna nu keur ditungguan ku Allah taala. Saha eta nabi pernah nyangem jalma nu nyaah ka budak yatim piatu, komo yatim beh dituna maka curug jeung jajangkung engke di alam akhirat. Saha jalma nu teu kapita nalika urang babarengan jeung Kangjeng Nabi Muhammad syaratna nyaah ka yatim piatu. Heuh ieu teh maksud kuring tadi nyanyian ngalagu lain bab ngolong-ngolong teuing da abdi teu butuh duit leutik henteu. Tapi abdi teh lamun teh mah eueuh cukang lantaran cantang tuh ieu barudak bakal bere leres teh Pak. Tah abdi nyanyi abdi ngalagu teh ulah wa kasuudon naonan mah jeung nyanyi sabenerna mah ieu tah kalau mun abdi teu kigituan cantang tuh ibu mere. Mata pengarang hidup teh adalah misteri. Metodologis tadi Islam, metode nepikeun Islam teh itu misteri. Mata kurang ulah suudon karena perkara nu diomongkeun ku batur. Tong wae suudon naon nu matak jadi cukang lantaran batur. Hakikatna aya nilai ngan teu mungkin dibeja-beja. Jelema maju, jelema alus, jelema beunghar. Hakikatna hate aya amalan anu hareupeun Allah apal, anu hareupeun manusia teu apal-apal. Jadi 1 2 3 4 5 6 belananya 7 Bu. Heeh. Wah. Lumayan ban 100 sewa. Dede, ceceh berjangi kana naon? Disimpan. Sama Dede. Sakola. Oh, alhamdulillah. Sok we Dede ka beli itu. Geus sini Dede. Cecehna kanggo naon? Simpen nih. Ayeuna bae. 100 bagian deh. Nuhun ya. Barudak yatim malah lemes. Buat sore prakut.
Mana? Oh bobo, dari sana aku sahawe. Mau abdi bager. Oh ya, punten banyak. Anda ulah bukan cita-cita jika bapak yang jadi yatim. Lumayan itu pak. Ibu bapak kuring rumah saloba kurang batan leuwih. Kuring adalah manusia biasa anu loba kakurangan lain kehalusan. Urang pada maklum karena kesalahan masing-masing. Ibu ti Garut abdi ti Cimaung sarua Jawa Barat sarua saada sarua sasipat urang duduluran bisi bapak angkat ke Bandung dek monok sok da moali sasaha wah moali teu tamaya da teu boga sok ngan abdi ge meureun datang ka dieu aku dulur ibu aku sebagai adik ibu aku sebagai lanceuk ibu sabab urang adalah diciptakan ku Allah tina Adam jeung Hawa maka artina urang tong papasean ku beda cara tapi hakikatna urang adalah sarua sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun nu ninggali nu dipamrih hampura nu kateda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria labana kasalamatan lawang kabagjaan kembang sinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka aku lu qouli hadza wa astagfirullah li walakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.